بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلمه وبطاعته وبتعريف الإيمان والمعاني. اللهم اجعلنا خيرا مما يظنون ولا تؤاخذنا بما يقولون واغفر لنا ما يعملون. Babul hali utawi iki kubab kang tetep ing dalam merjalakeun hal. Al halu utawi hal iku huwa utawi hal iku al ismu isim al mansubu kang dena sobaken. Al mufassiru kang mertelaaken lima kedawai barang in bahama kang narima samar yakma minal hayati nyatane saking piro-piro tingkah nahuja azaidun rokiban yaikum pamane lafad ja'a ustaka sopo zaidun ki zaid rokiban alekang nunggang. Waroki betul farosa musrojan lan lafad roki betu nunggang ingsun al farosa ing jaran musrojan haleden kadalian. Walaqitu abdallahi rokiban lan lafad lakitu nemu ingsun abdallahi ingki abdullah rokiban halekang nunggang. Wa malam barang asbah kang nyarupan yakma dhalika ing mangkono mangkono madkur. Walayakunu lan oran anakono opo alhaluhal illa nakirotan angin iku isim nakirot. Wala yakunu lan oran anakono hal illa ba'da tamamil kalami angin iku ing dalem sause sampurna kalam. Angin iku ing dalem sause sampurna kalam. Wala yakunu lan oran anakono opo sohibuha kang anduwene hal illa ma'rifatan angin iku isi ma'rifat. Babul hali ari iya bakte bade mertelakeun hal. Ari hal teh cek ayeuna lugoh mah sifat atawa kalakuan hade atawa goreng anu aya dina hiji perkara. Ari hal cek ulama ahli nahuma sakumaha di dieu al halu ari hal teh eta huwa ari ngaran hal teh al ismu nya eta isim. Jadi hal teh kedah isim tekenging ku fi'il atawa ku harap. Al-mansubu anu eta isim teh dinasobkeun. Jadi isim nage kedah isim anu dinasobkeun sanes nu diropakeun sanes nu dijerkeun. Al-mufasiru nu eta isim teh mertelakeun lima kana perkara imbahama anu samar eta perkara teh. Naon perkara di dieu teh minal hayati nya eta pirang-pirang tingkah. Jadi lempengna ngaran hal teh isim nu dinasobkeun nu mertelakeun kana tingkah anu samar. Kana tingkah saha tingkah sohibul hal nalika hasil makna amilna eta sohibul hal. Anu mana eta hal teh
dina maknana jadi sifat kana sohibul hal, jadi kait kana amilna. Jadi nisbat kana sohibul hal mah eta hal teh jadi sifat, nisbat kana amilna mah jadi kait. Seperti mana contohnya? Ja'a Zaidun raqiban, datang sa Zaidun ki Zaid. Tak asal nama datang na Zaid teh tepukuh naha mapah atawa naik kendaraan. Oh, raqiban tingkahna numpak motor datang na teh. Nah, lapan raqiban ieu teh disebut na teh hal. Sabab raqiban teh isim anu dinasobkeun tur mertelakeun kana tingkah sohibul hal anu samar. Mana sohibul halna? Nyaeta lapan Zaidun. Tah Zaid teh samar kitu datangna teh. Naha mapa atawa numpak motor? Oh, raqiban geuning numpak motor. Nah, eta lapan raqiban teh hal. Tayu lapan raqiban teh jadi sifat kana lapan Zaidun. Dina maknana nama oge lapan raqiban jadi kait kana lapan ja'a. Kana amilna. Atawa seperti contoh waroki betul farosa musrojan numpak kuring kana kuda musrojan tingkahna di kadalian. Nah ieu lapan musrojan teh jadi hal dina lapan al farosa. Jadi hal dina maf'ul ari nu ngasobkeunana kana lapan al kana lapan musrojan naon? Fi'il anu samemehna nya lapan raqiba. Jadi sami musrojan geus dinasobkeun ku fi'il nu aya di dinya. Walakitu abdallahi raqiban salapan lakitu abdallahi raqiban. Lakitu manggihan kaula abdallahi kaki Abdullah raqiban tingkahna keur numpak motor. Na ieu lapan abdallah teh jadi maf'ul kana lafad lakitu raqiban. Ieu ihtimal naha jadi hal tina ta nu tina ta fa'il nu aya dina lafad lakitu atawa tina Abdullah. Ieu mah dua nana tiasa. Naha anu keur numpak motor teh si fa'il atawa si maf'ul. Berarti lamun anu numpak motor na fa'il berarti kieu. Lakitu manggihan kaula abdallahi kaki Abdullah raqiban tingkahna kaula teh keur numpak motor. Berarti jadi hal tina fa'il. Lamun dijadikeun hal tina maf'ul bi berarti kieu maknana. Manggihan kaula abdallahi kaki Abdullah raqiban tingkahna Abdullah teh keur numpak motor. Nah eta lapan raqiban ihtimal tiasa jadi hal tina tak fa'il nu aya dina lakitu. Biasa jadi hal dina maf'ul yakni lafad Abdallah. Wama sareng contoh-contoh asbahanu nyarupan eta contoh dalika kana contoh anu bieu. Malah terkadang aya hal teh ku jumlah. Jadi hal teh terkadang aya nu didamel ku jumlah seperti mana? Ja'a Zaidun wasyamsu thaliatun, datang ki Zaid wasyamsu tingkahna ari panon poe eta thaliatun anu moncorong. Nah eta wau nu aya dina lapan wasyamsu, wau na teh wau hal. Asyamsu thaliatun mubtada khobar, sajumlahna mubtada khobar lapan asyamsu thaliatun mahal nasob jadi hal dina lapan Zaidun. Nah eta teh ucapan ja'a Zaidun wa syamsu thaliatun teh sami sareng ja'a Zaidun muqarinan tulu asyamsi, datang sa Zaidun ki Zaid muqarinan tingkahna ngabarengan tulu asyamsi kana bijilna panon poe kitu. Qauluhu alhalu huwal ismu, jadi pikeun ari ngaran hal, jadi pikeun ari ngaran hal nya eta isim
anu dinasobekeun anu dinasobkeun anu mertelakeun kana pirang-pirang tingkah anu samar anu mertelakeun kana pirang-pirang tingkah anu samar. Seperti contoh lafad rokiban, seperti contoh lafad rokiban nu aya dina kecap, nu aya dina kecap ja'a zaidun rokiban, nu aya dina kecap ja'a zaidun rokiban. Tah lafad rokiban teh ngarana hal. Tah lafad rokiban teh ngarana hal. Wala yakunu sareng tara ayat naon alhalu hal teh illa nakirotan angin kedah isim nakiroh. Jadi kalimah anu didamel hal teh kedah isim nakiroh. Sakuma contoh-contoh nu atos rokiban nu aya dina ja'a zaidun rokiban nakiroh, musrojan nu aya dina rokib betul farosa musrojan nakiroh. Jadi kalimah anu janten hal teh kedah isim nakiroh. Ngan terkadang aya kalimah nu didamel hal teh isim ma'rifat tapi ditakwil ku isim nakiroh. Seperti udkhulul awwala fal awwala takdir nama udkhulu murad tabaini atawa seperti ijtahid wahdaka takdir nama ijtahid munfaridan teu naon ari ditakwil ku isim nakirah mah qauluhu wala yakunul halu illa nakiratan. Jadi pikeun kalimah anu didamel hal, jadi pikeun kalimah anu didamel hal eta kedah isim nakiroh, eta kedah isim nakiroh. Seperti contoh ja'a zaidun rokiban, seperti contoh ja'a zaidun rokiban talafad rokiban teh isim nakiroh janten hal, talafad rokiban teh isim nakiroh janten hal. Ngan terkadang ayah, ngan terkadang ayah hal teh ku isim ma'rifat. Ngan terkadang ayah hal teh ku isim ma'rifat tapi ditakwil ku isim nakiroh, tapi ditakwil ku isim nakiroh. Contoh ijtahid wahdaka, ijtahid wahdaka takdirna ijtahid munfaridan, ijtahid munfaridan. Wala yakunu sareng tara aya hal teh illa ba'da tamamil kalami angin kedah sabada sampurna kalam. Jadi hal teh tara aya kecuali tos beres kalamna tos sampurna. Mun fi'il tos gaduh fa'il gitu nya, mun fi'il lazim tos gaduh fa'il, fi'il mutadi tos gaduh maf'ul, kakarek aya hal. Sok sanajan terkadang aya nu wajib mayunkeun hal bila mana eta hal teh dipasang ku kalimah nu sok jadi mimiti kalam seperti isim istifham. Kaifa ja'a Zaidun halekaya opo tumekane sopo Zaidun ki Zaid.
Nah ya lafad kaifate isim istifham mabni fata mahal nasob jantan hal tina lafad zaidun barang ja'a fil madi zaidun jadi fa'il. Nah yata hal nati hela barang kalam napaneri yata mewajib sabab kalimah nu jadikan halna kalimah anu sok dijadikan mimiti kalam ngan secara galibna halma kedah sabada sampurna kalam. Qauluhu wa la yakunu illa ba'da tamamil kalam. Jadi pikeun hal eta ayana teh jadi pikeun hal eta ayana teh kedah sabada sampurna kalam. Kedah sabada sampurna kalam. Seperti contoh nu atos. Seperti contoh anu atos. Ngan terkadang aya hal anu wajib dipayunkeun. Ngan terkadang aya hal anu wajib dipayunkeun. Nya eta bila mana kalimah nu didamel hal teh nyaeta bila mana kalimah nu didamel hal teh kalimah nu sok jadi mimiti kalam. Kalimah nu sok jadi mimiti kalam seperti isim istifham. Seperti isim istifham. Contoh kaifa ja'a Zaidun. Kaifa ja'a Zaidun. Hale kaya opo tumekane sopo ki Zaid. Hale kaya opo tumekane sopo ki Zaid. Talafat kaifa teh janten hal. Walayakunu sarantara aya naon sohibuha nunga gaduhan hal teh ila ma'rifatan angin kedai isi ma'rifat. Janten kalimah nu didamel sohibul hal teh kedai isi ma'rifat kedah tangtu. Sebab urang hese nyipatan perkara anu nakirah perkara anu teu tangtu. Sapuma contoh-contoh nu atos we. Ja'a Zaidun raqiban Zaidun teh sahibul hal hukumna ma'rifat sebab isim alam. Roki betul farosa musrojan al farosa teh sahibul hal hukumna ma'rifat ku sebab alif lam. Lakin tu abdallahi raqiban ima dijadikeun nu jadi sahibul halna ima ta fa'il nu aya dina lafaz lakin tu hukumna ma'rifat sebab domir atawa maf'ul bih lafaz abdallah eta ge ma'rifat sebab alam. Jadi kalimah nu janten sahibul hal teh kedah isim ma'rifat. Ngan terkadang aya hal teh isim nakirah tapi hukumna simai eta banyak simai. Jadi tong dikiaskeun seperti hadis shalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam majalisan wa shalla wara'ahu rijalun qiyaman. Netepan Kangjeng Rasul tingkana calik. Sarang nara tepan dipengkeren Kangjeng Rasul teh pirang-pirang pameget tingkahna bari ngadeg. Nah yalah padri jalun teh sohibul hal anu hukumna teh nakiroh. Nah eta teh hukumna kiasi entong di hukumna simahi entong dikiaskeun kanu sejen. Qauluhu wala yakunu sohibuha. Jadi bikin kalimah nu jadi sohibul hal. Jadi bikin kalimah nu jadi sohibul hal. Jadi bikin kalimah nu jadi sohibul hal kedah isim ma'rifat. Kedah isim ma'rifat seperti contoh nu atos. Ngan terkadang ayat sohibul hal isim nakiroh. Ngan terkadang ayah sohibul hal isim nakiroh.
ngan hukumna si mangi. Contoh hadis shalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam majalisan dari tengahnya ya. Wa shalla wara'ahu rijalun quyyaman. Talafad rijalun teh isim nakirah didamel sahibul hal. Talafad rijalun teh isim nakirah didamel sahibul hal, maka hukumna simai. Maka hukumna simai. Babut tamyizi at-tamyizu wal ismul mansubu.